اللهم اهدنا بصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Awak orang ayat 7 alam ruh ayat di dinya 7 ruh mimiti ruh madah disebut madani mineral asli da urang cicingna nyana dina tonggong sistem awak urangna kerangka. Sisi positifna nukos kitu te etatea dorongan batinnya hiji ta urang kabe ayata ruh eta. Nomor kedua ruh nabati tempatna liver ta ruh nabati te tempatna di liver sistem awakna pencernaan. Eta tea aya prilakuna. Prilakuna mun urang dina ruh nabati. Jadi urang tea mikiranana dahar bae. Dahar di mana, nginum di mana, dahar naon. Keur ngaji ge dahar. Ngopi. Eta ruh nabati mah kos kitu. Sebab makanan-makanan cetuan Syekh Abdul Qadir sarwa jeung Imam Ghazali dihia aya ruhan. Misalna sangu aya ruhan, eta bahasa ahli tasawuf, aya bahasa urang memberin aya gizi. Aya bahasa ahli tasawuf aya ruhan, urang boga ruh nabati dina sangu aya ruh nabati nu akur jeung urang. Atau tentu urang tertarik. Kitu kene bubuahan aya ruhan nu akur jeung urang. Nu akur jeung urang lantaran urang aya ruh nabatia, pencernaan, liver pencernaan anu ngolah. Tentu aya nu akur cek perasaan urang. Ninah bangona mun ngadahar cau. Ninah bangona mun ngadahar apel. Tas subuh misalna tas subuh ninah mun ngadahar rujak tumbuk misal. Tah, eta kan pencernaan urangna ge teu narima. Embung berarti kan. Nah, eta keur cerita ruh. Ruh nabati urang tasubuh mah embungin ngadahar rujak tumbuk. Teu senyawa jeung urang. Hebatna ahli hakikat ngabahas diri urang seperti kitu. Lamun urang hirup ngan datang ka ruh nabati doang atau enggak seluruh restoran nyaho kabeh. Di Tangerang aya Padang Pangeran. Geus teu kira-kira nyeun ngarang. Pangeran Padang. Beuh budak masyaallah kan. Tah ya geus segala tamah naon gitu berbagai-bagai. Eta nyaho kabeh diserang. Oh. Serang mah aya restoran belut dan lain-lain. Emang ruh urang kadinya geus pikiran urang kadinya rugi teh jelema mun datang kadinya doang sebab eta mah urusanna dengan awak. Katilu ruh teh ruh hewani. Ruh hewani di urang aya ruh hewani bangsa hewan. Tempat dak ruh hewani teh adalah dina jantung. Berarti kan urusanana sistem peredaran darah. Peredaran darah jantung urang. Prilakuna hiji marah bae. Kadua hayang bae kana dunia. Tilu kecanduan berbagai kenikmatan jeung kangenahan. Percis kos hewan bae. Contoh hewan ye. Hewan
nyana mangan sakadar hayang sebeuh jeung hayang senang doang. Kajeun teuing eta pare pare batur di papal bae. Kurang geus disieukeun. Syuh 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 syuh. Sia mapal. Isuk mapal deui. Sebab kadinya tak kecanduan nyana mah. Tah, urang ge ieu urang ye, urang. Lamun okos engan datang ka ruhewan doang kitu bae. Haju deui hewan mah ulah nanon kotok bae dihareupeun urang nyana mun hayang langsung bae kok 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 kok. Kececes beres. Embe gitu keleh. Atuh hayang bae. Tah, urang mun datang ka ruhewani atuh teu meunang manggih anu make lipen. Jahe. Komo teu bega teu boga mah. Keur boga bae ge. Tah, tinggal introspeksi bae urang, oh jae aing ye. Berbagai kesenangan-kesenangan-kesenangan hewan tadi kos gitu teh. Kesenangan dahar, beda jeung daharna. Daharna mah tah daharna nabati, kesenanganna mah hewan. Nginumna mah tah nabati, kesenanganna mah hewan. Kesenangan dahar, kesenangan nginum, kesenangan sare, kesenangan tah. Mun urang teu diurusan ceuk Tuan Syabdul Qadir, ieu balik ka tukang. Ieu teh urang teh kos kitu bae hirup teh, hayang sesenangan bae. Teu meunang salah dahar, teu meunang salah warungna, lain daharna warungna. Atuh ieu mah kopi henteu make tatakan bae marah. Naon hubunganana sebenarnya kopi jeung tatakan? Atuh teu ditutupan bae pamajikan mungsang-mangsing carekan goblok sia ka aing. Aing teh raja tolol. Mere cai make henteu jeung ditutupan sagala rupa. Masya Allah goblok padahal mah caina mah kitu-kitu keneh. Tah eta hewan tak kos itu marah amarah amarah teu meunang salah saeutik nyana liwat aya jelema nyiduh bae marah puguh keur salesma marah eta hewan ni tak kos kitu urang mun teu diurusan tah teu diurusan eta kitu mun ka mamana kudu make jas bae. Eta hewan ni eta kos kitu. Dah non sare kudu di hotel bae, kudu make kasur bae, kudu make AC bae. Kecanduan, kebahagiaan dan kesenangan hewan ni. Torikoh memberantas alam-alam atau ruh-ruh nu kos sekarang. Supaya ngagoler di mana bae ngeunah. Di masjid, jadi di majlis, jadi mantek keur ngaji ge. Eta mah bapana hewan. Tah, ieu geus setik-setik bae deuk nyurahkeun ieu hese. Deuk setik-setik tadi bawa tas prepan masalahna. Naekkeun ruh nafsani kepribadian urang. Eta mah tempatna di otak. Otak tah didudi di otak. Nah, mulai loba rencana-rencana. Otak kan kos itu otaknya. Demantak, iya teh ya, ditinggal perilaku otak di lemah teh, kadele tina perilaku sehari-hari na tina rencananya anak kan. Apakah kaditulah positif, apakah negatif. Otak, cerdas jeung teu cerdas na, kumah otak. Lamun jelema otakna teu diurus misalna nyana jadi pejabat ngeres jadi pejabatna geus du didele duit silaka eta ngaranna nafsani kepribadianna terletak di otak anu prilakuna tergantung kumaha rencana jeung pemikiranna. Masyaallah ieu Tuan Syabdul Qadir nu kamari tapi mah geus aja parodi panurang. Orang mah teu meunang dipraken saeutik. Jeung poho bae. Nah, ieu kepribadian orang. Lamun teu diurus di tarikoh, didinya orang terlena. Nah, aya nu lemah otak teh dagang di modalan ku kumaha ge masyaallah. Aduh,
dagang di modalan sababaraha bae ge kos. Eta otak teh kos kitu tah. Eta nafsani kepribadian nu lemah. Teu ngarasa nyana geus kolot. Teu ngarasa geus kolot asa ngora bae. Jadi terus we bertingkah teh seperti ABG. Eta nu kos kitu picilakan. Otak apa positif apa negatif, ya Allah, alamna datang ke alam nafsani, ruhna aya di dinya, ruhna aya di dinya. Ngeri urang, ngeri urang. Jadi tesah-tesah ieu mah apakah nyana pinter dina formalna atawa pinter dina perekonomianna, pinter manehanna dina politikna, pinter otakna ge dina agamana, lamun teu terurus, teu terurus. Agama tinggal agama. Loba nu talar Quran korupsi. Loba nu jago jasa pikihna teu make aturan pikih. Loba nu bisa maca ihya, hikam ditalar hikam. Hikam ditalar bahkan dikopikeun. Dikopi. Tapi prilakuna lain menuju Allah. Nyana rohna aya di dinya, roh nafsani kepribadianna. Tergantung dina otakna, perilakuna tergantung kuma rencana-rencana otakna, positif jeung negatifna terlihat ku urang. Eta teh politikus, eta teh ekonom, eta teh kiai. Sok teu tidak terkecuali. Cenah eta udeng-udengna gede. Yeah, tuh udeng-udeng mah bisa dibeli. Jubah dageng ngangsar. Atuh Haji Pendi geus sakali meuli jubah di Tanah Abang. Bau wah pohara jasa dibikin ke Haji Agus melina ngan 50 ribu dijual 500. Pada eta otak bau pohara eta otak atau calakan eta kos gitu mengarahkan neraka jahanam. Ji atau kulagi dikiriman ji cendamun di Haji Pendi. Masya Allah, Masya Allah, kubager ta Haji Pendi. Eh cakulat ya encan rembes encan. Begitu saminggu rembes. Ieu teh ya beli nyana 5 hargana hijina sakitu dijual ka Haji Agus 10 lipat. Haji dibabagikeun mah tetep atas nama nyana bae. Pan tolol teu coba. Heh, tolol teu coba. Atas nama nyana bae tetep. Ieu kan keur nyaritakeun nafsani ieu, kepribadian anu bolon atas berama. Itu dia kumadai coba ayo. Otak lah tergantung otak. Apa ustad, apa kiai, atau serba baik. Cina itu kiai. Alhamdulillah. Ngurusan mait datang kanyalah tenana. Iya. Tapi duit solawat ke mana saparo? Nah itu. Otak. Datang ke masyarakat yang terpercaya nitipkan duit ke kiai itu. Ayah nundek dititipkan ke Mang Anu melalui kiai itu. Ulalah. Nunggis-nggis ge. Lain akan pun siap buat. Eh kahirupan ya Tuhan saya mah pohara ya. Utar atur kahirupan orang dek datang ke mana roh orangnya di mana? Ya Allah ya Rob, kagambar ku orang sorangan jahe. Ya Allah, perlu natafakur jeung riyadhah teh jang eta. Jang eta urang aya di mana roh urang teh kieu teh ngahirup. Kunaon sih hirup? Kos moal paeh bae. Duh. Otak urang jelema boga HP aya nu positif kan boga HP teh. Karena dagang, hasil dagangna jang syiar agama Allah positif. Kapan aya anu boga HP teh mun dideuleuk urang nyana kabur. Nyana keur kieu bae, dideuleuk urang ngiseud. Dideuleuk deui ngiseud deui. Ya aya naon di balik eta? Ya biasa lama tilok ngisen malam tak dele tah tak dele dah. Ia mah di dele kan kurang ngisen di dele ngisen kerana le susu. Haduh, masya Allah. Nah, eta kan penggunaan kos kitu tak kepribadian nana letak nana di dinya. Ayah di dinya kabaca numantak numantak jelema diangkat jadi mursyid. Kabaca si murid-si murid di mana ti perilaku
perilaku eta nandakeun rohna aya di dinya. Wajar henteu naek, wajar henteu naek, wajar henteu naek. Sapertos kitulah lantaran geus diaji secara spesifik ti guruna geus nyaho. Eueuh nu meujeuhna jadi murid thoriqoh teh. Ketika diasupkeun hese amat ka naek. Ngalengis boga murid urang ngejah, teu daek bisa-bisa. Pan urang kesal. Urang boga murid ieu amil, amil. Asal narkib lafziatun bae, dihareupeun mah bisa aya 5, kaluar bae 7. Budak bisa nambahan sorangan. Nah, eta kan kesal. Atuh komo ieu ruhani? Masyaallah isi murid, ya Allah ya Rob. Tidak hek-hek nah kajawan perilaku. Sebab ruh eta tempatna di dinya, sistemna pasti kos kitu aya di dinya di awak, prilakuna kos kitu engke kepositifanna ka dinya. Atuh kan diatur spesifikna. Mantek ieu cerita rahasia mursyid dia mah. Kunaon sih urang mere menta dikir teu dibere, lain teu dibere. Eta kos kitu tah. Ketika geus dibere kok teu naek-naek sih, neuk ditaekeun kumaha tuh mun cara ngejah mah nya. Maknya yang ngeja gitu beres kudu ditaikin karena babacaan kan gitu. Nah iya kan tah datang ka napsani, naiklah kuari karuhani. Tah tinuka hiji mah tah tinuka hiji datang ka opat urusan awak, tapi lamun geus datang ka insani, ruh insani, iya geus mulai kolbuna jantungna lainu tadi mah peredaran darah keluar mah spiritual. Keluar geus tina awak. Sebab kolbuna utama kamari tak kolbu spiritual, hartina urusanana ketuhanan. Mulai geus. Ieu mah yeuh. Tempatna geus eueuh di awak. Di luar tamah. Nu aya tempat nama ayat, tempat nama di kolbu spiritual, sistem awakna geus eueuh. Geus di luar tamah, di luar sistem anu tadi. Sebab nu tadi mangan sakadar liver datang ke peredaran darah, lamun geus spiritual eueuh geus. Geus eueuh. Tadi otak mah masih kena syaraf aya keneh. Syaraf aya keneh, tapi geus ka dia spiritual geus lain. Geus lain dah urusan Allah. Ngan dideleng ke perilakunya na. Perilakuna tidak terkecuali. Apa iya kiai, apa pejabat, apa petani, apakah pedagang, apakah pengangguran, dan lain-lain sebagainya. Perilaku positif apa itu perilaku didil. Ayah anu yung jana nyaritakun agama bay hadis Al-Quran ditalar. Tetapi perilaku nate jangan sakadar neangan amplop, jang naon amplop, atau di warung ngeja ambalaya. Nah, perilaku berarti kan perilaku tidak positif. Nah iya insan teh, insan anu bener-bener insan naik tidak insani. Turun naik deh kan nggak bisa tak nggak bisa didi jangan nggak bisa cepat baik baca cepat nggak sebenarnya nggak sih mau ima tunggu ulangan ima tunggu ulangan ima naik deh karena sir rahasia alam sir alam rahasia di mana ya ayana di puad ayat tadi makan kolbu tapi kolbu spiritual ayat puad jadi berarti ya mah rahasia anu jero etakele barang nama. Nah, tadi mah peredaran darah kawak. Kuari mah spiritual lain. Kuari mah kuat eta kene, kolbu-kolbu kene jantung kene. Ngan geus lain fungsi. Nah, ieu mah geus eueuh hubungan ejeung sistem awak geus eueuh hubungan. Lain geus lain. Fuad dage ieu mah nu di jero. Hartina ieu mah rahasia ketuhanan. Rahasia ketuhanan. Nah, di dieulah bakal aya perilaku anu model. Ieu nu kurang dibahas tadi datang ka dieu tah. Disebutna tiflul ma'ani yatiru fiha.
ihi berannya na di alam ruhani. Ya ro aja ibaha wa goro ibaha. Demantak diberelah ku Gusti Allah ka ajaiban dibukakeun ku Gusti Allah. Lamun urang geus datang ka dinya dibukakeun ku Gusti Allah. Bret. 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 Tuh. Geus. Sebab geus tuhna naonan. Otak lewat otak. Saraf lewat saraf. Disebutna ge atuh indra keenam. Eta mah bahasa-bahasa biasa we padahal mah ieu teh puad. Ieu teh nung spiritual yang dalam di jero ayana. Nah, ieu geus kaluar tina sistem awak. Geus lamun kaluar ti sistem awak moal bisa diotakan, moal bisa dipikiran, moal bisa teh makos kitu mah. Kunaon sih? Si eta mah nyahuan ka anu-anu-anu. Teliti kurang moal bisa. Sebab eta mah geus anugerah Allah. Sebabnya na geus melewati alam madah, ruh madah, madani. Geus melewati alam nabati, dahar madahar, nginum mah nginum, ngan henteu jadi ta'aluk, henteu jadi pemikiran, dahar madahar, sebab ruh dirina aya anu akur jeung ruh makanan, ya kudu, jang naon ye, jang membangkitkan semangat batin. Oh masalah, jadi lain wali, boh maknya wali itu dahar, maknya siapa jadi wali jadi dahar baik, ji bele-bele mah dahar baik, dahar biasa nginum biasa tu, oh masalah, nah ngan itu jadi taluk hayalan, kumaha prakna baik, kumaha prakna baik, jeker deng ke dina ker dahar naga tafakur iya. Henteu menikmati sakumaha jelema bersyarat henteu dahar teh bertafakur ieu mah digerakeun ku Allah di awak urang aya ruh nabati kemudian atuh ebang senyawa jeung urang Indonesia kemudian jeung sangu ieu teh lah jang ibadah ka Gusti Allah lain diawali cara pikir bismillahirrahmanirrahim niat kula jang ibadah terus bae ieu jadi keur dahar ge terus bae teh. Eta mah geus langsung berarti Gusti Allah kos kitu. Geus dilewati teteh, hewani geus dilewati, hewani. Marah henteu, bendun teu aya, jana mah aya lain dina tempatna mah. Nah, lamun dina tempatna mah, misalna aya jelema zina, marah. Jelema mabok, marah. Sebab naon dirumpak. Aya kitu mah bangsa nyana dihina henteu, jana diciduhan henteu. Tah, lamun aya awe geulis haju teu nanya ka nyana marah. Sebab naon? Kunaon sih? Wah, ieu penyelewangan hukum ya. Aya awewe bukna ngarundai, aju geulis, susuna nonjol seutik. Masyaallah, gitu tekanana lain deui. Ya Allah, bujurna eplok cendol. Ya, haju ditanya cicing bae marah. Tah eta karak jurig teh makos kitu mah. Marah dan kos gitu. Urang bakal namun kos gitu marah. Nyalateun teu kabere selawat bae kuat marah tolol teh jeung. Atuh basa sih, tas ceramah pohoan panitia balik deui sorban tinggalin. Aya kabari ge nu dibere berkat beda. Ai ini anu ieu mah gede nu nyana mah leutik ngeruang bae sepanjang jalan. Je, tolol teh. Sialnya sajakira teh sialnya teh aing mah ku beda sajakira teh ku leutik goblok geuna teh mana aing kolot teh geuna jadi kudaun ka mamah ka umur atuh. Nah ieu ka jelema kos kitu teh rohna ka didinya nyana mah rohna teh boro-boro naik jadi wali boro-boro teh mah geus maning dikubur hirup-hirup sabenerna. Tah ya cerita alam ruh di mana ruh urang di mana ulah sok ngarasa hebat pedah urang talar Quran rohna di mana ulah ngarasa hebat urang talar Fathul Muin rohna di mana ulah ngarasa hebat urang ngaji Ihya rohnya nana di mana ulah ngarasa hebat bahwa aing mah kaluaran Al Azhar rohna heula tamak kos kitu mah mana lah tamak pinarakan. Rohna di mana nyana?
Masya Allah. Tah, lamun geus bisa memposisikan roh aing di mana rohna yeuh. Bari ka insani ieu teh anu kurang dibahas, ieu teh dek notor ieu maksudna mah tah. Tinggal hiji deui sirul asror. Ieu kakarek sir ye. Tiflul maani ngalewati alam jismaniah. Mantak tadi di luhur tuh, di luhur tuh, di luhur tuh. Payam bagi lil alim. Seyogya ka kiai nu dibere ilmu. Ya hasil ngahasilkeun makna hakikatil insan tah kudu datang ka makna hakikatil insan. Insan teh ruh insani. Bitiflil maani, engke ngaranana aya tiflul maani wa yurabbi. Urus, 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 urus launa hayang datang ka dinya urus. Lewati alam kahiji, kadua, katilu. Ya ne, ruh kahiji, ruh kadua, ruh katilu, ruh kaopat, ye ruh kalima ye. Kucarana bimulazamati asma'i tauhid Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sesuai jeung aturan. Haju kaluar, yukhriju min alamil jismania. Kaluar tadi bahkan alam jisim tama. Alam jisim tama, madah jisim, nabati jang urusanana jisim. Hewani jisim, nafsani jisim tama kos kitu mah. Nah, kuari ye. Ila alamir ruhania, insan teh tadi, insan sejati. Nah, wahia alam sir. Nyana geus aya di alam sir. Ketika geus aya di alam sir, insan sejati laisa fihi ghairullah dayyar wa naun iwati Allah. Wa huwa kabisi sahra min nurin wala nihayatalah. Sarua jeung asup ka cahaya set eutung-tungna. Di cahaya etalah Allah mere, mere, mere naon ye? Mere falaisa lahu wujudun fil bain bi ru'yati jamal kamal la yara illa bi nadzmi dat. Mana watiplul maani yatiru fiha wa yara ajaibaha wa ghoro dibere ka ajaiban ka ajaiban kaanehan kaanehan cuman lah lakin la yumkinul ikhbarana tim ka dicaritakeun atuh dicaritakeun jeung ka harti andai kata dicaritakeun atuh mal ka harti mual mantek teu kudu dicaritakeun mual ka harti. Deka harti kumaha tuh iya nyaritakan alam ruhani nyana mah masih kena carita alam restoran. Deka kumaha tuh. Urang nyaritakan alam ruhani nyana alamna alam kredit. Itu mah nyambung. Urang nyaritakan alam ruhani si etama nyaritakan alam jahe. Yeay. Kamari maja tilok nyaritakan ku kumaha barang kuari teu boga teu meunang aya nu make tiung beureum. Teu aya tiung koneng. Cek janatnya itu sisa hanya umurnya sebarang tahun. Ka umur-umur ditaliti. Emang roh nadidinya meren. Datang ka roh. Roh hewani mah meren bagus teh. Itu mah roh keboi. Ya Allah ya Rab. Ya orang lah menceritakan. Pertoriko tanda kan kos gitu ta. Ya Allah tertarik pasti. Sebab di awak orang ruh. Aja orang hayang ngurus pasti hayang KBG sebab di alam ruhani menikmat nah, luar biasa. HS di mana baik, cicing di mana baik, kahujanan, keanginan akur baik. Nekuku mah aja nikmat baik, panas jeung tiris bakal akur baik. Sebab tambah urusanana awak, nyana geus ngalewati kana awak. Nyana mah kredina ruhani nikmat jeung Allah baik. Ya Allah, eueuh deui salianti Allah. Geser we saeutik. Balik deui jana. Balik deui ka dinya teu ngeunaheun ngadenge suara-suara makhluk teh teu ngeunaheun. Ngadenge naon we teu ngeunaheun, teu ngeunaheun. Nu nikmat ieulah memikirkeun jeung Gusti Allah. Tah, ieu. Nyana engke bakalna ieu hiburan tiplul maani teh yatiru fiha. Geus atuh jadah hibur ka anu ka anu ka anu lain hiburan ku kumaha? Maksudna keseng ke aya brus asup ketika keur eueuh teh tah hampa-hampa ieu ka mana ieu ka mana henteu nyaho aya kumaha informasi teu jauh engke keukeur kehibran ku Allah dibere blek aya deui salat ge ketika keur eueuh eta mah tah biasa bae biasa husu mah husu kan biasa tapi ketika jana aya asup deui seakan-akan okos manuk itu set asup nye encrak deui blek kakarak kenikmatan anu luar biasa. Etama kan hese nyaritakeun kos kitu mas. Sebab etama ilmu rasa. Geus datang ka
insani naik ka sir, naik ka sirul asrar, eta mah geus teu bisa dicaritakeun sebab rasa kecuali jeung bangsana. Jeung bangsana deui mah uplek 12 jam. 24 jam nya ngobrol bae bahkan teu saralat. Lain batasan kita. Uplek ya nanti atau uplek mah. Engke lamun zarah atuh dibere ku Allah alamat tawa kadang-kadang atuh bisa komunikasi. Mata resep zarah teh sebab mun caranamu kapanggih jeung teu bumi. Ai urang mah deuk resep kumaha tuh. Ya zarah teh aja nu kadeuleunangan batu nisan doang. Haju bae muka timbel beres. Ini ngara rokok di luar kuburan. Kasih ukat ceritakan aku sekarang itu beta sangat sulit diceritakan deh. Dia bisa diceritakan. Ngankel lekar itu dah begitu ke hati mual ke hati. Mantak lakin lah mungkin ul ibar anak kecuali jeng bangsana. Penemuan si itu, penemuan orang, penemuan itu, penemuan orang dan lain-lain. Engke aya kesamaan. Nah iyalah wahia maqamul muwahhidin alladzina fana wallahu alamin sawab.